Liwetnya sudah mateng. Siapa tak itu tah? Ah, tah datang langsung cenah itu. Barang hakan langsung. Ah. Ini Emang Umi telepon lagi. gimana? Yang mau kemah kemah. Pokoknya mau liwat telepon. Ini nih. Pasti Kemah kemah kemah. Antar ya mal. Pete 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 selong. Nyawa sorangan mah nya. Oh, nyawa sorangan. Nah, anu paling mah kunaha. Oh, laukna. Oh, bukan nama. Mantap pokokna mah lah. Ya, aing mah dieu. Nama tinggal am we. Tinggal am ya. Dahar, Oh. Ah. Geus batu makan tak? Geus geus. Kata Sama ka naon tuh tah. Ini. Sepeun eta na kosok sepeun. Ah. Ini ade. Ah, si Atu, si Atu. Ah. Nih, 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 nih. Am. Mantap itu Mang Ateng, mantap tuh. Nah, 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 bersihnya. Sok cokotan eta sambelna sok. Geus. Ah. Eh, ini cacayanya. Sudah nih. Caha-caha. Caha-caha. Nih, duduk sini. Ah, daun teh. Daun naon itu caya-caya cenah lamun di Sulawesi mah. Jadi Lamun di Cianjur, di Sunda naon ieu sok komen. Bisa luar cek Mang eta ge.